Aduh, kamari bos aing beunang ya, ku preman sabelah. Mah aing kudu lebih gagah ti manehna ieu mah. Aing kudu latihan silat ieu mah. Aing sabelah lah. Ieu ka mana? Anak aing balik-balik, budak. Mana? Ya anak aing ke kebon gitu nya balik-balik gitu ngasuh. Aduh. Aja kenaon di kebon lain ngasuh adi dia. Balik hayu atuh asuh adi dia. Balik hayu. Ampun ma, ampun ma. Ma, ampun ma. Ma, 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 ma. Oh, oh, oh. Ma, asuh adi dia. Aing nek angkatan baju. Oh, aing preman kita ngasuh kumaha aing. Duh, main bisa ngagosip, deh ngagosip. Duh. Masih bae dia, Ceng. Ya aing jadi preman, ke dia geus gedena terek aja nya jadi preman. Nina Bobo, oh Nina Bobo. Aduh. Ada aing mabok ieu, masa neken jasa. Aduh. Es nih, Ceng, es. Widih, eko ngasuh. Kita dagangan dugdugan, ke jatuhna coplak. Batur ke DJ-an. Anjing. Duh, aing kumaha teh ngasuh bae, Bos. Dompet nu serem diteh ngasuh bae. Neng nu ngasuh lah. Sia kemari kunaon? Yo, jadi gini sia. Kamari sia beunang, Bos. Beunang lah. Aing jasa, Bos. Tanya ka sia nya. Geus lah, geus tunda bae lah. Ulah aing pusing ngomong politik. Lah, anak embe ge diabur, balik deui deh anak jelema. Cing be di dieu. Cing dinya be. Geus pin beakeun di jero kompor naon geus nya. Ya urang ditu bos lah, ulin. Karunya bego aing mah. Sajun. Sajun tinggalin bae. Di lain mah teu boga duit ya. Aing geus pan teu boga duit. Kabeh ge gara-gara virus corona. Aing teu meunang duit gara-gara sekolah libur. Aing ge sarua teu meunang duit gara-gara sekolah libur. Aing mah mau apa? Boga mah aing. Coba aing heula HP-na. Iya permainan cacing wuh. Ayalah ya HP mahal. Pan coba dulu banget ya. Ih, kok sarua? Oh, ya sarua. Bos, itu sih jelema apa tunggul hideung amat. Geus tunggul dia mah. HP mah ya. Kayak mataan. Cokot HP yang urang penting duitna. Oh, barbar. Eh, tadi teh. Baik meureun ya, meureun dia. Meta duit. Bohong aing mah teu boga duit. Oh, gitu. Sampai bae jeung aing. Sia tunggul. Aduh, aduh. Sarung. Tunggul. Yuk. Woi, dia balikeun HP mah aing. Bodoh. Tah sarua jeung kayu sarua. Ngadan. Woi, balikeun HP babaturan aing. Woi ya. Sia kunaon ceurik HP mah aing anu dicokot. Ya. Paling mah karunya pan ka sia. Tenang, HP masih banyak di konter anak sultan. Wih, bos, urang berhasil dibayar menang HP-nya. Geus dua kali urang. Bos, ini bos gantian. Kedeung can pae, kedeung. Aing aing ih. Kedeung ge. Gantian ge, bos. Kedeung ge. Dia kedeungin abrak. Moal. Ya, boleh. Nah, ini. Cuma ngomong bae ongkok. Udah, bos mah kudu dua kali kabeh ge sina. Cuma gitu bae, bos. Undang-undang Isuk mah bos mau ngilu dua kali. Dia mau ngilu aing mah isuk mah. Isi HDG moal ngilu jeung aing. Aing deui di tadi aing nungguan kesel. Kedap, kedap, kedap. Gantian. Udah can pae ieu. Dia nyokot aing ge. Kedeung ge. Tunggul berapa leutik. Ih, bos. Santri balik bos geulis tuh. Nah, si santri bos cacing santri. Ih, santri bos, geulisnya satu bos. Balik dengan cewek santri. Ih, dengan ka jomblo Cacing bae. santri. Ayo. Ih, kedeung, kedeung. Ih, mata anak. Sabaraha, Mang? Geus lah gratis jeung di santri nu geulis mah. Serius, Mang, beraha? Heeh, Neng beneran. Heuh atuh, Mang, nuhun. Nya Neng sangsulna. Assalamualaikum. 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 Oh teh, bapaknya di kebun kena can balik. Heuh atuh nuhun. Bos, tuh bos bisa mana? Saya ngincer awe, apa ngincer lauk? Geulis dah. Kan main depan ke kebunnya. Dia mah tadi cacing gitu. Di mana di kebun itu nih? Meureun nangkeun bapak lah. Ayo coba kali itu. Anjing, aduh, ih maaf bos. Borai. Belum, emang belum maaf. Saya bos, ayo butuh perjuangan yang cewek mah. Modal budak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pan laju balik bae Neng. Bekelna tos saya, Pak. Ai. Pan laju beak bae Neng. Tuh heuh, Pak, jadi kobong ge kudu emam Neng. Puasa Neng, puasa Senin Kemis. Wih bos, bapaknya dulu sebenarnya sajam lagi panjang jasa. Awaknya transparan deh. Aduh, kumaha ieu, bos, urang deketan ulah. Deketan. Deketan bae. Ulah. Bosnya, lah karak janggotnya. Bisa orang ingin janggot telagaan bos. Atuh Neng, lajan jaga rasa sedih kieu. Ja hutang meureun. Loba haus meuli gemuk Neng. Atuh kumaha tuh, Pak, ieu Neng? Jagoan di imah bae atuh heulan. Apa keur kagol? Heuh atuh, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Sukses bro, aduh. Oke, terus ya. Ruyuk-ruyukan. Semuanya. Ini lah. Ini daerah Cilaku Tegal. Desa Cilaku, Kecamatan Tenjo, Kabupaten Bogor. RT 03 RW 02. Buat sadayana ulah pokoknya like, komen, dan subscribe. Share juga ya ke teman-teman kalian. Hatur nuhun ke sadayana.